Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujung petepang di palawargi sarayana. Dina acara paratos manus nyata dongeng sudah heureuy yang digarap ku Bahan Om Kartawijaya. Oke, dina dangat ayeuna Bahan Om baris nyenak carios atanapi judul Dikecrokan. Atuh palawargi kumaha dararamang khususna pen setia dongeng Sunda heureuy Bahan Om nya. Boh ti kulona sakulon wetan sawetan kidul sakidul kaler sakaler kumi kasadayana ti wiji-wiji mugia aya dina ginanjar kawilujengan aya dina kasehatan aya dina kabarokahan karayan arageng milik sadayananya amin ya robbal alamin. Atuh palawargi subaros teu nyangkolong kana waktu sok ka pararayun sakabehna. Harita kira-kira wanci pas sore beurang maju ka burit di pakampungan Gunung Sari anu dina mangsa harita istuning matak betah tumaninah pikeun anu nyicingan. Surat tongeret ngear pegalewota jeung pepengeng kalayan dipiriku ricitna sora manuk anu cinggara jeung cinggara baratina dahan kana dahan tina tangkal kana tangkal istuning siga anu pinuh kagumbiraan pisan kalayan anu marawa parab anu ngarakut sayang dibagiakeun ku anak-anakna anu cararangap ngaraguan dahareun ti inungna. Malum di pakampungan waktu harita geus biasa lamun pasosore teh sok recet ku barudak anu arulin anu beres ngaji arulin di buruan da kusabab di pakampungan eta mah buruan teh lalega. Rupa-rupa kaulinan barudak di kampung sajabaning galah solda kalayan aya budak lalaki anu mararimbal marake kopeah sarung di salenangkeun atuh barudak awewena marake tiung keur garalah. Oge di pakampungan eta mah gotong royong kolot-kolotna masih keneh kentel masih keneh kompak istuning sadedeg sepihanean sareundeug saigel antara tatangga jeung tatangga. Jauh karena sifat pakia-kia jauh karena sifat pahare-hare jeung dulur jeung tatangga teh istuning kararompak sawujunan saling bantu saling dukung saling dorong mun aya tatangga anu kakurangan saling bere nu gede teu waleh inget ka nu laleutik mere mawe kalayan nu laleutik teu waleh daek babakti mun tah bantu ka nu galade. Silih titipkeun diri, silih PHP-keun awak istuning jadi adat istiadat di Gunung Sari waktu harita. Kacaritakeun harita Mang Darman manehna saha beresna ti masjid kalayan tulang cileung siga aya nu teangan berijeng manehna tuluy ngagedig siga ngajug-jug ka imahna si Usman. Gancangna carita sanggeus nepi di lawang panto kalayan katingali panto si Usman molongo atuh Mang Darman katempona guliga. Bari terus wae unjuk salam ka anu jero imah. Ye! Assalamualaikum. Hi.
cek Mang Darman bari pulungak pelongo. Luhaloho tuang toong kalu di jero. Ngong kadenge di temalan Usi Usman. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kadie ka jero dobol. Aing geus moal salah. Si Darman pasti erek nyorok kopi. Rek nyorong kopi jeung udut rek ku aing rek diasupkeun ye kopi ye ka kolong meja ye. Cek si Usman bari manehna tuluy nyokot kelar kopi jeung gulana tuluy dituna dihanapkeun meja. Tegung silila kurumuy Mang Darman ngurumuy bari gek diuk ku dina korsi. Yeah. Ari Kang Usman. Mulang teh Haji teh jo main ningalkeun wae. Sugan ujak-ajak. Sugan aya perhatian. Yeah. Hari-hari we, hari-hari. Hi. Cek Mang Darman. Nah, ari sia lobol. Mane kudu diperhatikeun wae lebay semah kos bolon. Aing ge nyaho sia teh hayang diajak teh lirik ku aing teh moal diajak. Sababna naon? Aing lamun ngajak wae maneh hamur kopi ah. Cek si Usman bari nyerenge. Yeah. Ulah, gaduh embutan gitu ah. Abon, abon. Awon kacida, eta teh tekengeng. Gaduh embutan gitu teh. Eta teh disebatna teh. Naon de gitu. Eta teh sifat awon eta teh tekengeng diingu. Margi eta teh kalebatna teh sami sareng keket mengkene capcahe merege hese. Eta pokona mah pelit, pahit, buntut, buntutan, gitu. Hi, yeah. Cek Mang Darman bari maehna. Siga nu culang cileung ngareretan ka luhur meja. Da biasa nama dina meja teh sok ngeus aya kelar kopi jeung gula. Termos we dihanapeun mejana. Tapi ieu mah katempona eueuh. Siama. Ngoronyoh kemana karep. Kaos nu apal we tata bahasa kitu sia teh ah. Naon sia culang cileung kitu neangan naon teh? Ye. Janten upami aya tamu kedah dibiasakeun aya tamu mah ye, ieu mah dari watosan wae. Cek Mang Darman. Ah, tararayang teuing. Tararayang teuing, hamur. Apal aing geus setenahan kopi. Ye, ning eta uninga. Biasana kitu dina meja sok aya tos eep deui. Apa diampikeun? Ah, tekengeng upah ampi. Abon, dari awon. Siap. Sok tangan ku siap pek tangan ah. Tu joko teh gelasna ka dapur. Tah kopina dihanap lebol sia teh. Kudu rada telik atuh panon teh. Cek si Usman. Ye, cek abdi oge. Tara biasa tisari. Kopi make dituna dihanapkeun meja. Eta teh aya kajantenan ti payun oge. Kajadian naon sia teh ah macapruk. Yeh kajantenan nu gaduh bumi nyimpen keler kopi di hanapeun meja. Eta mah katincak dugi ka peupeus raheut ah sukuna. Ngaranyo
maranya ari sia teu mikir naha make ujug-ujug ninca kana kelar sagala anapun meja apan meureun memeh kana kelar oge kana meja heula sia teh. Yeh, pan ieu mah ngaranna ge ngaranna oge pan ieu mah ajab ajab anu sok nyumputkeun kopi. Siap. Geus tong loba ngomong lawa sok eta tuh. Ka dapur. Nyokot gelas. Sakalian dua jeung aing. Kitu ceuk si Usman bari nuduhkeun ka panto dapur. Darman giat manehna cengkat nyokot gelas ka dapur. Barang nepi ka dapur manehna breh ningali baskom anu pinuh ku samara. Mang Darman culang-cileung bari tuluy we ngadeukeutan baskom barang breh teh manehna kaciratohna pisan. Yeay, cek kuring oge boga milik boga rejeki dituna we di dapur lain bawa mah ke tengah imah panyaho rekaya semah ye wain dibawa ya ke tengah imah ya hi luh makaning pengabeki ya. Cek Mang Darman beri kop kana gelas kop kana baskom letik anu aya eusian tuluy wae dibawa ke tengah imah. Tuluy dituna di na meja atuh puguh si Usman teh molohok bari pok ngomong. Sia teh. Pan ku aing dititah ngagubug gelas wungkul na bake jeung ngagubug baskom eta sakala rupa sia teh ha. Kunyaho wae kana lebokeun teh. Ceuk si Usman. Yeh. Janten ulah dibiasakeun upami gaduh rejeki gaduh tuangan disimpen di dapur. Kedah langsung disimpen di na meja di payuneun tamu. Tamu. Aing mah teh hayang sia teh nyebut tamu ka sia dobol. Ah. Eta teh pati kakarek nyait eta teh. Kakarek ngangkat tina katel eta teh. Ku aing teh cenah rada tiis heula. Main gubug wae. Bawa-bawa eta teh jang saha sia teh. Ye. Ah, moal mungkin jang batur. Nah, erek ku sorangan, erek dituang ku sorangan ieu. Panjang pamajikan aing. Jang pamajikan jang budak sia teh dobol. Tah kajeun nyesakeun. Nyesakeun kanggo si eteh jeung si Nyai. Cek Mang Darman meni asa ku ngatur pisan kana buka imah. Nari sia dobol meni ngatur pisan ka aing. Biheung rek dibere, biheung moal si eteh ku aing. Kabina-bina teuing. Nyokot itu na wadah ujang wadah runtahna. Yang wadah cangkangna nyokot. Ujung ieu bawa deui ka dapur, ngalaan jang duaneun. Nu sawareh tuna jang pamajikan jeung budak. Siap. Ye, dilaksanakeun. Cek Mang Darman beri ngagirik deui ka dapur beri mawa baskom. Sanggeus diduakeun tuluy manehna mawa baskom ujung wadah anu kosong. Tuluy we teh baskom teu dituna deui dina luhur meja. Tah, ngan abdi ieu bingung. Aya kabingung aya nu can apal ieu teh. Can apal naon sia teh? Heh, ieu nuangna kumaha? digayem, dilebok teh jeung cangkangna. Ah, nu leres. Ye. Tong sok ngabobodo.
deulekeun aing. Ceuk si Usman barikop manehna nyokot kana tutut anu ayeuna baskom. Tuluy dikecerokan siga nu nikmat pisan. Kecerok, kecerok. Kecerok, kecerok. Menin gancang ngecerokan teh. Atuh puguh Mang Darman molhok. Bari tuluy manehna nyokot tuluy nyobaan dikecerok. Yeeh, nah gening, tebenang, hese. Ulah pokoknya mah, satung-tung eta can benang ulah wakan nyokot deh. Benangkan hela eta, deleker kos aing ya. Tah, iya udah bawa tuh. Usman ngecerokan tutut tuli digajem bangunan nikmat pisang. Ay Mang Darman ngecerokan teh tebenang-benang. Da puguh meureunan pas ningang nyokot tutut anu pageuh. Kalayan tutupra meureun teu kabuka. Ngecerokan eta we hiji nepikeun ka tutut teh behak samaran. Atuh si Usman teh jeung Hayang Seri jeung atoh nu aya antaran Mang Darman teu bisaeun. Yeh, meni hese ka tida? Ah, hese kumaha tuh nya? Sok ke kecerok heula ka dinya make tanaga atuh ngecerokna sia teh. Si Usman. Atuh Mang Darman kecerokna make tanaga eta ngecerok tutut anu hiji teh tadi can beunang-beunang. Barang dikecerok lep. Tutut teh kakecerok jeung cangkangna. Atuh Mang Darman leugeugan bari burial buncelik. Jeuk Mang Darman sing horeng eta tutut teh kakecerok jeung cangkangna ka jero kabeureuyan Mang Darman burial buncelik. Bari leungeuna kakarepekan minta tulung ka si Usman. Ari si Usman jaba hayang seuri, jaba panik, jaba bingung kudu kumaha. Lantaran nempo Mang Darman kabeureuyan ku tutut. Aduh, alah ari sia. Aduh, Darman kumaha atuh sia teh? Sok utahkeun, utahkeun. Aduh, Mang Darman bari manehna tuluy nangtung ngabrag-abragan. Atuh si Usman teh panik. Tuluy maneh nangtung culang-cileung neangan panggebug breh ningali aya halu urut nutuan kopi. Halu lumpang, halu leutik teh geuningan pawargi. Kop kana halu. Atuh Mang Darman teh soak. Da manehna apaleun pasti manehna bakal digebug ku si Usman. Bari rangah manehna. Arah sia. Bahaya ieu mah. Sok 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 balik-balik ka itu, balik-balik ka ditu, sia. Balik ka tembok. Cuk si Usman. Atuh Mang Darman teh ngagugu balik kana tembok. Sok eta tungkul sina tungkul tungkul tungkulkeun tungkulkeun. Cek si Usman Mang Darman ngagul tungkulkeun atuh teu antep warah deui. Celebot. Punuk Mang Darman digebug satakar kebeku halulumpang. Ku si Usman atuh sampoyong kupru. Mang Darman ngagebrung nyuksruk kana lantai. Bari manehna gugorentelan meureunan jaba nyeri ku paningeung paneungeul si Usman anu satakar kebak kana punukna. Gejlok. Ari tatutut ngagejlok ngagorolong kana tembok. Aduh, yeah, aduh. Aduh. Ampun, ampun. Arita Mang Darman ampun-ampunan beri kokorokan beri leungeunna nyekelan punuk anu karasa baal kacida.
Ngacain oke, ngacelang teu sakara-kara dobol ah. Sia. Sok udang, udang. Sok udang sia teh. Kabila-bila teuing karek digebuk sakit oke. Aduh, ye. Aduh. Nah, meni sasangkleng ari Kang Usman. Aduh. Abdi eta yeul ditunggul punuk. Aduh, kuat nyeri kacida ye. Aduh. Aduh, teguh hatiri. Aduh. Ye. Ora sia mah tu meni ngariwangkeun da bahaya eta teh. Kabeureuyan ku tutut mah. Kumaha sia teteh? Itu ceuk si Usman bari gek diuk deui tuluy nulikeun hanca ngecerokan tutut. Bala wargi. Rupina urang cekapkeun weuwi ka dieu heula dongeng Sunda heureuy anu digarap ku Banom Kartawijaya. Sare waktu patepang deui. Cak urang tuna dihanyuang siang. Urang tunun dihanuleum siang mangsa datang urang sampeur deui. Sakitu nu kapiatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios. Kasakabehna.